Jak ngabuburit we lah. Ai keur pekerjaan duit ya. Sudah kopi. Assalamualaikum. Ulah sieun ai. Sieun kan. Gitu. Di kolong ranjang. Nah, orang kolong ranjang. Nah, pensiunnya di mana ngajuruna di balik papan. Saan kurang eta kanta ya wari aing di jero kamar bae ge duit datang ka jero imah hadieu kana jatuh. Pikir aing sabali. Ya. Orang aing nu budak-budak duit, aing jema bener. Kopi. Assalamualaikum. Bu. Masud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mantap. Masya Allah. Haji Jason nih. Jason kemana ya? Kata ada urusan dia. Ada urusan. Ada urusan. Tepat aing belum puasa sekarang. Oh, anu sok naik kelapa teh. Anu nur kelapa. Baru saya mah. Dia bisa banget. Kela aing fasa salah deui. Bang Pariduan Kamil dia. Siapa? Ini banget ya. Subhanallah. Di masa. Enggak usah saha, ada yang persoalan baik ya. Bujangan deh ya. Udah kalau ada. Siap. Aduh, kasal lima. Ngarap kamu. Wih, puasa ya. Aduh, mesti banget. Puasa itu ya? Insya Allah puasa. Kira-kira sabar sih, Kore. Angkat P-nya. Kelima orang. Oh, maaf. Ulah sieun ya. Gitu. Aduh. Yung sanan bae Kore ya. Maksud Biasa bae lah orang mah, cicing bae. Mbe. Mbe, alhamdulillah. Terus mbe mah pokoknya mah masa depan. Ai persawahan. Kebon. Kebon masih. Endek naon deui. Imah boga. Terus Kebon boga. nah, Mbe loba. Ya, can naon ieu? Pikiran coba. Aya. Imah aya, kebon aya. Terus Mbe loba. Ini hiji deui ya. naon het? Atau ibu negara. Oh, iya. Atau iraha di ngabujang bae. Aduh, bisa bae maneh. Ayo film orang kumaha lanjut bae ya. Kumanya? Lanjut ente ya. Hayang mah lanjut sih. Atuh orang mah bebas bae orang mah. Nah iya aduh. Eh, Kompor tengebul. Kompor tengebul? Oh, magicom kicap. Anu paling isin eta kawe hareup. Nit-nitan bae. Cek tetangga. Tarawih listrik meureun. Isin teh urang. Atuh bayar listrik mah di dieu mah alhamdulillah. Listrik anu mayarkeun, internet anu mayarkeun, dahar anu manggihirankeun. Hebat. Ya waktu urang mah sare mah pokona mah tadarus bae lah. Bulan puasa mah istiqomah, istirahat ngarokok di imah. Anjing. Itu mending pindah bae yuk. Pindah ka mana? Maksud saudara imahna di si Adam di dieu. Oh gitu. Masya Allah. Hayang pisan. Iya balongna mah loba ya. Maksud saudara pisan. Balongna loba, tapi ayeuna mah biasa arwanana beak disayur ku urang. Oke sayur. Sayur koneng. Oh nah. Itu. Ayeuna sameureun pisan pernah ngadahar. Oh gitu. Oh. Urang enggeus, makana meuli heula arwana 2,5 juta pae sayur dahar. Ih, makan cek dia teh mah makanan sultan gitu lin. Arwana 2 juta teh ada dia. Ada aneh. Mendingin lok emas aing. Bayahan pencit gitu saya. Rasana dong kumaha? Enak.
atuh hayang nyawa sana meuli heula hayu urang nu jadikeun sayur. Wah ini aing 100.000. 100.000 dia mah ya gitu lampu dagang bilang nginjem. Aduh pusing aing simba 100.000. Ya kerja dia seberapa tahun ya? Hah? Maksud iya Saya? sama anu teh keur nyorangan kieu lah. Kerusuhan geus sorangan, saya sorangan di 2017. 2022, 5 tahun, satu periode. Kayak berpanjang 5 gitu. Bapak langsung nyin surat-surat. Tenang aja surat-surat mah kena aing lah. Cuma emok we. Beda Bang Emok. Aing karunya. Aduh, aing bingung sih. Ya bunjangan ieu hebat semangat nih karena usaha nama. Cuma ente boga encan aya pendamping teh rada rieu. Lamun misalkan cenah ge dina ieu teh mah nya dina lalakuan hirup teh mah urang kudu boga usaha heula, tetegeun heula. Mawa anak batur teh ulah sampe mau sangsara. Buang air. Ieu mah neng cenah ge nya. Daek teh cenah ge hirup sangsara sareng emang cenah ge meuli beas make cinta. Dunia cenah pan kitu leuh. Bener. Sekarang mah tuh hidupnya di dunia dusun. Bener tak? Meuli beas pake duit. Meuli uyah we make duit. Urang kudu loba duit heula. Tadi kayak kelompok kan dia tanyakan duit. Nah, duit. Duit. Balik kudu menang duit penlir, aing aduh, aing kudu ngojek di bayar mah di hareup rumah sakit. Mun hirup mah tuh bereset saya mah di dieu di kolong ranjang urang. Di dieu. Heeh, lain di rumah sakit lahirna di kolong ranjang. Jadi di balik papan. Oh no. Gitu. Cenah asli mana? Saya balik papan. Kolong ranjang. Kolong ranjang balik papan. Maksudnya ngajurun di kolong ranjang. Nah, urang kolong ranjang. Nah, geus pensiunna di mana ngajuruna di balik papan. Nah, ngajuru urang di balik papan, kolong ranjang. Asli di dia bereset. Ayo di luhur. Iya amben. Lur amben. Kolong ranjang. Naik nempo tah, ruangan itu editing. Naik nempo mah. Ayo. Siap. Naik nempo mah. Bising panasaraan. Doang Ridwan Kamil ge demi Pak. Iya. Markas mah. Anjay. Wow. Itu nahan itu maksud. Naon? Eta kicep mulai burung doang leunyai kitu. Eta buricak burinong, eta kipas buricak burinong. Di jerona aya kalimaya black opal. Eueuh deum, aya poneng, aya hejo, black opal di jerona di dieu. Itu Uyan teh asup angin, iya ayanginan kan dia. aya. Ya, ayo serang di upah ya. Iya. Edan ieu TV gede amat. Nah, jadi kieu kanta tempat produksi bola. Oh di dia. Itu produksi bola. Pantasan ieu dititipkan ke kandengi aing tamar garawa pasukan darah pas. Iya, Nyumput. Bahkan ieu mah kagiting aya guludug ge. Mun aya gempa karasa. Heeh. Aya gempa mah ieu kan. Ieu mah aya hujan, aya angin, guludug. Eta barudak kitu bae teh puputaran bae. Eta puputaran bae eta mah. Pokona mah teu meunang eureun urang muter mah jiga tawaf bae gitu mah. Oh. Atuh pan ieu mah karyawan urang aya sabaraha? Aya 10 karyawan urang tah. Karyawan. Mun gawe di pemerintahan bae karyawan ieu ai. Atuh ieu karyawan urang nu neangankeun duit jeung urang. Jadi urang sare bae ge aya nu mikirankeun tah jeung meuli uduk. Ame-eme. Oh, eta nu keur peuting nerakir aing ge nang di dieu. Nah, itu meuli uduk basari teh teh gimana? Ada kitu mah aing kayak loba. Nah, Eta kaset VCD ku aing kayak dikumpul-kumpulkeun di ieu, digantung-gantungkeun ku aing. kaset VCD. Tuh pan eta. Nu mana? Eta anu buburi nyayan tah. Eta mah kipas hihid, eta mah hihid doang. Nu gaweana mah eta nu ieu.
Tah. Oh, lain si eta na. Lain, eta mah hihin kipas, eta mah kipas. Misalnya Meh teu panas. Jadi supaya menggigil. Karyawan orang butuhnya di kipasan doang. elit. Heeh. Yang pemerintahan. Jadi teu minta dahar ya mah. diuk pegawena. Diuk buat sama gaweana tapi gawe terus. Menang duit. Menang duit. Pokoknya mah. Aing mah menang duit teh kumaha? Kumaha? Lamun koin diberi ya, mung lah bisa diturutan sorangan. Seetik bae seetik. Seetik. Pantiro. Pantiro. Ini ngaranna program-program ini. Asa bae. Asirian lo tadi Ya, seserian kerja di bere tugas ganda heula kurang. anjay. Jadi kurang dilatih supaya jadi kameramen heula saya tak. Oh, gua anu nyunting urang. Kurang. Melon, mek saeutik sakali-kali teh sutradara asup kana Kilau. Kilau. Emang gua gitu. Nah, gitu. Nanti kalau diperhatiin mas bisa minum doang. Bising Teh bising geleket paling subuh mana aneh. Bising ayo. Woi, dia kasar, pan dia hayang di ongkong, kayaknya ongkong ya. Ai saputing aing tadarusan di imah juga majikan. Goblok, eta mah yang tadarusan anjir. Nah, maksudnya. Atuh, ieu dia hayang teh ieu, naon bisa menang duit. Aing mah ya secara gamblang aing mau ngajelasin teknologinya, tapi aing arek ngajelaskeun silokana. Pernah aya papatah ti kolot ceng mun hirup sia jadi jelema pinter jadi jelema bener namun jadi jelema pinter jeung jadi jelema bener aceng moal kudu neangan duit oke ge duit nu neangkeun ka aceng kecek kolot sarasaan ku urang eta kanta ieu wari aing di jero kamar bae ge duit datang ka jero imah ka dieu kana jangkau aing sabali dia orang aing nu budak-budak duit aing jelema benar aing jelema aing jadi jelema benar terus dan tadi anu pertama mah jujur aing jujur nom dagang sayuran ge aing ini siapa yuk nom sapi dulu ada mahal amat dan mahal amat aing mah jujurna tapi aing udah duit dan duit udah sabali jujur masih kena disangka bohong. Nah, aduh, kok ibu-ibu? Oh, aing salah dina naon coba. Ibu-ibu mah maha benar, Pak. Aing liur. Endak banget aing geus dimelas-melas sih. Ibu mesti lupa canda hareup. Berapa ibu masih kene teu percaya ka Adam. Aing teu percaya tukang sayur. Tukang sayur mah sarwana setan. Edan aing. Jadi gitulah, orang kuduna kolot teh mah ingat pesan kolot baheula hirup teh jadi jelema kur bener jeung jujur. Eta nu mantap ngayangakeun urang selamat dunia jeung akhirat. Gitu. Pinter ulah jadi pinteran batur. Gitu. Tapi bisa merek pemahaman kanggo batur misalnya. Aing pinter kalau pinteran. Eta ieu desok pinteran meureunna. Demi pinteran. Pinteran timbangan. Tama. Kalau satan baheula pada kalau satan. Aduh, iya sok pinteran timbangan ieu saeutik ya. Tapi udah jalan dari isun. Ulah eta begitu. Saeutik di dunia jadi pakaian ngurangan timbangan. Kayak di akhirat kembalikan. Ibu, baheula mari sayur ka Adam. Ye, kamari teh kurang bontengna saparapat. Oh iya, meuli dalan kurang. Oh iya, balik ke. Mending ngembalikan di alam dunia ketimbang orang ngembalikan di alam akhirat. Untuk sehari-hari ya mah orang mentertawakan kita mungkin mereka bahagia gitu bisa lihat saya mereka bisa menghujat ataupun meledek lah gitu tapi saya tidak akan masukkan ke dalam hati langsung jantung nyeri padahal nyeri biasa aduh langsung ke jantung ayo entah daripada cepat kolot batur mah anu awet seserian batur orang lain bisa tertawa karena kita walaupun kita tidak bisa tertawa karena orang lain orang tersebut setidaknya
kita itu berarti sudah bermanfaat. Iya. Sudah bisa menjadi bahan lelucon bagi orang. Asal jangan jadi bahan bangunan. Oh. Nanti kamu kuliah. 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 Budak pribadi. Udah dari bahan kuliah. Bener. Aduh. Tema Sirian ya. Tema Sirian. Riak nih bae. Riak. Ada kanta punya dia ada bahan dia bahan bangunan. Riak bae. Orang-orangnya sih menduduk dirinya benar. Jadi simpati sana luar biasa sekali. Begitu si Kanta datang ya, si Kanta. Si Kanta. Naik motor bareng mal, hayang aing. Tetap ya, kita ngajak foto bareng ngomong ya. Dipaksa-maksa dia ngomong. Dipaksa. Aing. Aduh, entah masuna Ariel, Iwan Palas. Oh dong iya ya. Pak Ridwan Kamil. Pak Ridwan Kamil di mana, Wah? Dami, sok enggak. Buka gamang Google. Bukan juga. Yang kaget itu. Maka kecilan kacamata. Dong Pak Ridwan. Bos. Dulur kalinya pernah mamang. Oh gitu, pernah mamang. Aduh, pernah mamang ke Pak Ridwan. Mamang. Soalnya ngomong-ngomong iya nya, geus jam 17.48 aing mah pan di dia naon di imah mah di dia atuh kurang buka puasa ngegelan bantal ngegelan nu kieu urang hayu lah keluar lah urang tutup bae heula siap ieu urang pan persiapan buka puasa teh sorangan puasa lah ngarang le sangar ayo sih urang buka puasa heula jeung naon ge ieu ge maksud terdara jeung naon ya aing mah jeung naon udah kamari geus weh kameraman jeung naon kameraman mijing dong mijing dong berarti masak aya ayeuna berarti bisa masak geus masak siap oke es mah aya bisa berang oke kayak hari gitu ya kita akhiri dulu ya berhubung hari buka puasa Allahu Akbar tuh kameramen geus apa ayo sudah kantor tutup kumaha tutup ada tutup aja dong terima kasih ya oke terima kasih banyak guys ya yang udah selama ini mengikuti dan menonton terus nih perkembangan perfilman si Kanta Bejat Pirangkong dan mudah-mudahan film kita semakin dipercaya dan selalu diikuti lah sama penonton yang tersebut dan kepada dari daerah Cikotoknya, daerah Baya, daerah Malinti, Gunung Kencana, Cileles, Rangkas Bitung, semuanya jangan lupa semuanya ya subscribe and subscribe like and share and comment ya di YouTube siapa di YouTube ya ada di sini ya enggak oke ya sip assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh